melaksanakan kegiatan kurang dina malam ke-18 bulan Ramadan. Mudah-mudahan masih menjadikan wasilah khusus terutama urang ulah keganggu akidah urang wabah ulah lemah dina akidah urang dikuatkan iman Islamna, kalayankeun dikuatkan tauhidna, kalian berkahkan ilmuna. Mudah-mudahan masih istiqomah perintah Allah sallallahu Rasul. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin khususat jamil awliya ta'ala bi barakatihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina wa ila hadratin bi arwahi hadal majlis bi barakatihi al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah dina malam ieu urang sadajan ngalaksanakeun pembahasan nu semalam tentang masalah penglihatan, yaitu adalah mata batin, hasil baiat dina waktu malam. Mudah-mudahan sing ngajadikeun wasilah keur kana diri urang kirang bara nyampe kana musyahadah atan Nabi. Musyahadah bukan hanya sekejap, tapi musyahadah ya urang menyaksikan kepada Allah. Insyaallah wayana ulang berjalan sirul asrar atau Nabi berjalankeun khalwat, urang bisa sampai ka bila mana ruh dipanggil ku Allah maut ngaranna secara syariat. Mudah-mudahan teu eureun-eureun kana menyaksikanana. Margi pangna teu eureun kana nyaksian Allah, bila mana Allah memanggil akan secepatnya ditarik langsung dimasukkan ke surga Allah, yaitu adalah di alam lahut, yaitu yang dikatakan di sisi Allah itu orang yang seperti itu, orang yang selalu bermusahadah ke Allah Subhanahu wa taala, teu berhenti-henti dari mulai di baiat pun sampai kedatangan waktu ajalnya datang, selalu ku Allah. Bila mana lepas dengan bawaan hawa nafsu, maka ruhaniana itu selalu ditarik ku Allah. Nah, insyaallah dina malam ieu rek ngajelaskeun tentang masalah su'aul basirah, yaitu su'aul basirah itu bila mana manusia sudah memperjalankan selalu sirul asrar, maka mata batinnya akan dibukakeun ku Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Imam Athaillah fi kitabih Al-Hikam Syi'amul basyirati yashhaduka kurbatuhu minka wa ainul basyiratu yashhaduka wa addamaka liwujudihi wa haqqul basyirah yashhaduka wujuduhu la adamaka wa la wujudaka kana Allah wa la syai'an ma'ahu wa huwa al-ana ala ma'alahi kana. Syi'aul basyirah, sorotan mata hati. Jadi berarti mata ruh. Nu disebutkan syu'aul basyirah, sorotan mata hati, yashhaduka menyaksikan, yaitu orang yang bisa dikatakan alam kurbah. Nah ini baca lughuna. Alam kurbah minka wa ainul basyirah, lan penglihatan mata batin, yashhaduka nyaksian anjeun ada maka liwujudiha, karena tidak ada karena adanya Allah. Wa haqqul basyirah, lan hak mata batin, yashhaduka wujuduka nyaksian wujudnya tidak ada wujud selain Allah, ma'hu serta Allah. Jadi penjelasan di dalam kitab Hikam anu ka-37 musonif ngajelaskeun tingkahna basyirah. Perlu kurang dikanyakeun dari mulai zikir, yaitu adalah zikir yang sebagaimana mestinya, la ilaha illa anta. La ilaha illa anta itu bukan disebutkan zikir la ilaha illa anta, la ilaha illa. Nah, bila mana itu sarana jalannya ruhaniyah sampai ke ya hayu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayu hedat yang hidup, al qayyum telah berdiri, illa anta kecuali engkau. Ini akan menjelaskan tentang masalah su'aul basyirah anus yang selalu ada ketika sudah dibaiat atau sudah disambungkan talinya kepada Allah. Bila mana mata ruh atau mata batinnya maka akan terbagi-bagi. Hiji nusuk disebutkan mata basyirah itu adalah ahlul muqarrabin atau nabi ahli muqarrabah. Ahli muqarrabah ieu jalmi anu selalu mendekatkan diri ke Allah, mendekatkan diri ke Allah cuma lewat dikir ngarana, yaitu dikir sirul asrar atanapi jami nudina wiridna ngajadikeun warid
waridna bukan dari salian ti Allah, waridna adalah yang dikehendaki itu adalah malaikat. Nah, bisa dikatakan yang dikatakan barokah secara dasar, bisa dikatakan maunah tingkatan makom, bisa dikatakan tingkatan karomah. Ku ayana selalu taqarrub. Itu baru didatangkan ku Allah, yaitu cahaya-cahaya wirid. Cahaya-cahaya wirid nu didatangkan di dalam batin. Mata ruhna bisa melihat, ya, bisa melihat kakarak nu disebutkan ahli muqarrabah, ahli jelma nu ngadeketkeun diri ka Allah, sedangkan jeung Allah pun belum ketemu. Awas, ahli muqarrabah aya nu sok disebutkeun ainul basyirah musyahadah, mata batina ahli musyahadah. Mata batin ahli musyahadah itu yang bagaimana? Bila mana manusia bisa melihat kepada Allah ainul basyirah, yaitu manusia sudah menyaksikan di dalam batinnya lewat melakukan wiridkah, lewat melalui ngajikah, itu banyak. Bila mana disitulah melakukan wirid. Nah di sini kalau bahaya syadu. Bila mana manusia arek menuju kana makom ainul basyirah dari golongan musyahadah, menyaksikan kepada Allah. Bila mana manusia dialami oleh wirid, selalu banyak berzikir, mungkin wiridna dikirna ayat Allah Allah atau hu Allah. Bila mana wirid itu seandainya kedatangan apapun yang ada, yang kelihatan oleh mata batin, awas kena kudu lancar layar ya, kelihatan oleh mata batin, masih dalam keadaan bingung, rek musyahadah, bingung manakah Allah ini yang muncul di situ walaupun belum ketemu, didatangkan seperti nu tadi teh ahlul muqarrabah, yaitu adalah golongan-golongan para maunah masih dalam keadaan bingung. Sedangkan musyahadah itu menyaksikan, ahlul musyahadah menyaksikan jalmi ka Gusti Allah. Lamun lewat dikir, lewat waridna, itu sok rajen aya nu disebutna itu ladun, nu aya dina surat Al-Kahfi. Laduni ngan masih dalam bingung, lamun tanpa ada guru apapun bisa disebutkan Tuhan.
Banyak orang yang terganggu di sini dengan merasa zikir dan merasa zikir di sini karena tidak ada bimbingan oleh mursid-mursidnya, mursid syariatnya, maka di sini banyak yang nyimpang. Tapi kalau ahli musyahadah ada yang membimbing tugas di Allah, arsala rasulahu, ngutus Allah kepada seseorang yang dikehendaki oleh Allah, akan membimbing ruhaniyahnya kepada Allah, maka orang itu akan ditemui lewat syariatnya yang dikehendaki, hakikatnya adalah Allah. Itu akan nyampe ke sana, ke musyahadah. Nah, jadi nyaksianana ayeuna lamun lewat bimbingan, bila mana datang keanehan yang ada di dalam diri nu disebutkan khawariqul adat, atanapi karomah, atanapi maunah. Nah, di sini ketika ada bimbingan pasti beliau ini akan menjelaskan tentang masalah yang dilihat itu. Manusia akan cenderung, cuman manusia banyak berhentilah dari melaksanakan kebanyakan sampai bimbingan itu, sampai ke Sirul Asrar pun rada jarang. Bimbingannya sampai ke zikir khafi kebanyakan. Makanya kepada para mursyid ahli thariqah, siapapun kasih tahu mereka para jamaah kunci-kunci musyahadah. Kalau tidak dikasih tahu, di situ pasti kebingungan. Sampai ke di manakah? Nah, di situ padahal perjalanan masih jauh ini. Rek musyahadah. Su'aul Basir. Sok nurajan disebut Su'aul Basir nurul ilmul yakin. Cahaya ilmu keyakinan. Sok rajan deui disebutkeun nurul ainul yakin. Su'ul Basir teh aya disebutkeun karena tingkatan ayat nurul ilmul yakin, cahaya ilmu keyakinan. Bila mana urang ngadengikeun ngaji, terus eta ngadengikeun ngaji lewat ngaji babakan hakikat ma'rifat, mendengarkan dan menghayatkan, awasnya, mendengar dan menghayatkan dan terus meyakinkan. Bila mana manusia atanapi orang itu didatangkan cahaya, ada cahaya lewat sekasat mata, mungkin lihat moncorong, atanapi cahaya-cahaya yang selalu menyorot kepada dirinya, atanapi cahaya tidak menyorot, cuman datanglah ilmu ainul yakin, adalah cahaya-cahaya ilmu keyakinan. Nah, jadi kumaha atuh sebagai urang, lamun ayeuna urang datang cahaya, bila mana keur cahaya terus lewat keur ngaji atanapi kholwat, sedengkeun palbah dia masih dalam keadaan hasilna dina datangna cahaya
di dalam batin itu sudah meyakinkan, datanglah cahaya-cahaya anu sekasak mata lewat mimpikah. Cahaya kelihatan itu baru hasil ngaji disebut cahaya ilmu keyakinan. Cahaya lamun geus muncul cahaya keyakinan dina diri urang, pasti eta hayang ngagedekeun cahaya. Pasti nafsu buruk atau napi burukna akan membawa eta nafsu keinginan hayang ngagedekeun cahaya. Ieu sedekeun cahaya ieu kakarak cahaya hasil ngaji. Nah, seandainya urang lamun lewat mimpi kah, lewat sorotan, itu cahaya ilmu. Lamun geus munculna cahaya ilmu berarti tinggal nuluykeun. Lamun berhenti itu cahaya pareum. Nah, model Mang Ece tadi berbicara, datang berbentuk cahaya seperti itu. Itu cahaya ilmu anu geus ngendap dina dada urang, cahaya hasil ngaji. Geus datang keyakinan geus teu galideur deui. Kusabab terus datang ngaji itu muncul ayat lewat mimpi kah atanapi lewat kerholwat. Nah, kenyawan. Jadi urang supaya nganyahokeun diri urang, seandainya sudah didatangkan berbentuk cahaya, aya nu cahaya sikisi kelihatan lewat sare, atanapi cahaya nu ayeuna dina dada urang, terus datang keyakinan malah anteng, itu cahaya nu selalu tersimpan di dalam dada. Padahal pengamalan urang baru pengawalan. Nah, itu cahaya itu akan kelihatan yang negatif, dari golongan negatif dilihat cahaya itu silau kakarak cahaya itunya sebut cahaya nur ilmul yakin. Ayat nusok disebutkan cahaya deui, cahaya batin mata lamun secara mah, amun bahasa cahaya mah secara itu mata ruh melihat, nu disebutkan ainul basyirah, nusok disebutkan nurul ainul yakin. Tadi mah kakaraku ilmu pengamalan encan kakarak ngadengikeun ngaji, muncullah cahaya keyakinan adalah cahaya tauhid. Ayeuna bila mana orang sudah menyatakan cahaya itu terus dilanjutkan ngaji, aya nu masih kene cahaya ilmu kene terus dibarengan dengan zikir, dibarengan jeung kholwat, maka bila mana datang cahaya lebih terang lagi, cahaya ke lebih terang lagi, nu tadi mah baru pengetahuan, sekarang mah cahaya menyaksikan. Musyahadah ainul yakin. Cahaya ainul yakin berarti lamun posisina urang kakarak ngayakinkeun bahwa cahaya itu dari Allah, cahaya ainul yakin,
geus ngayakinkeun bahwa cahaya ieu dari Allah, maka disitulah kakarak makom musyahadah. Nah, kadang-kadang bisa cahaya itu cahaya semua dari Allah, tapi ruhaniyah nama loba nu bingung. Aya sok rajeun tah itu lamun geus musyahadah menyaksikan segala apapun cahaya-cahaya ini adamu liwujudi hakul. Nah, yashhaduka liwujudi. Nah, jadi nyaksian wujudnya itu adalah Allah. Kakarak nyaksian berarti masih ada makhluk, masih ada makhluk. Di situ mata dikirna masih keneh la ilaha illa anta. Masih keneh aya makhluk, aya kholi. Nah, batas seperti itu. Jalmi geus seperti itu berarti geus bersahadah. Manakah? Nah, karena ya hayu ya qayyum, la ilaha illa anta, hei dat yang hidup kecuali engkau. La ilaha illa anta, aya kecuali engkau. Berarti bila mana kita mengaku di dalam hati yang hidup ini aku, merenggut jasna Allah. Itu tak ya hayu ya qayyum. Berarti nyaksian sang hidup atau maha hidup. Nah, kalau sudah menyaksikan engkau, nah ya disebut rincianana. Tingkatkan karena geus menyata, tingkatkan karena katilu adalah hakul basyiroh. Nah, hakul basyiroh berarti sudah menyatakan yang hidup ini adalah Allah. Takaraka. Jadi sudah menyatakan pelebah yang hidup ini adalah Allah. Hidupnya bukan hidup syariat, tapi hidupnya hakikat. Lah disitulah muncul la ilaha illa ana. Innani ana la ilaha illa ana. Akimi sholat pak lidzikri. Aku merintah sholat hanya untuk mengingat aku. Nah, di sini ruhaniyah ini, ruhaniyah kudu mengingat. Tamatak disebutkan hakul yakin. Nah, ieu lamun urang kedatangan da ayeuna kakarak celing nya. Ayeuna urang tuh bisa saliwat na ieu urang ngalaksanakeun ayeuna urang geus nyaksikan gitu. Bisa saliwat mah karak celing. Tapi palebah ngajalankeun coba. Nah, seandainya orang ada yang dibeat, itu adalah disambungkan lagi talinya kepada Allah, maka disitulah selalu tererat dengan ruhaniyah ini terhadap Allah. Itulah nu disebutkan nikah hakikat.
nikah hakikat kawin hakikat ruh sudah di Gusti Allah, selalu aktif. Nah, mata bisa meyakinkan dalam seketika. Nah, itu amanan sedikit. Tapi proses perjalanan coba rasakan itu disebutkan kehalangan. Tadi disebutkan paningali na mata batin, aya anu lewat ngaji, aya anu lewat wirid. Ngan rata-rata lamun lewat wirid dikatakan didatangkeun anak disebutkeun anak laduni, tapi lamun teu ngawirid lewat ngaji itu adalah bakal muncul cahaya ilmu yakin, berarti ada bimbingan. Nah, dina palebah ahli Basyiroh teh na sebutna dina hikmah cahaya basyiroh luka pangiku cahaya ma'ani atanapi cahaya anu bangsa hisi. Matak sok rajeun nu disebutkeun basyiratul kufar, basyiratul amatil muslimin, basyiratu ahlil muqarabah, basyiratu ahlil musyahadah, basyiratu ahlul mukallamah. Nah, jadinya basyiratu ahlil kafirin nyaeta bila mana mata-mata batin itu ada di dalam kekufuran. Contoh, bila mana manusia masih dalam kekufuran, maka mata batina adalah ruksak paningalina kurang terus inkar ka Gusti Allah. Cahaya aslina tegesna percayana ka Allah teh anu didauhkeun ku Gusti Allah, fa innaha la ta'mal absar walakinna ta'mal qulub allati fisyudur. Sanyana kelakuan eta jalma lolong secara dohir, lolong secara batin. Ya. Tak perlu mangkana fi hadil ama wa fil akhirati ama. Tak keur kana dirang lamun we ruksak. Tak contohkeun keur ka urang. Lamun urang mata batinna masih keneh ruksak mempercaya kana salian ti Allah, berarti mata batin urang keur posisina ruksak. Sok rajin disebutkeun basyiratul muslimin. Nah, eta orang percaya tapi percayana bingung. Insyaallah omong percaya tapi bingung, omong Allah tapi bingung. Kusabab Allah nak baru tingkatan syariat, ayeuna baru nama. Tingkatkanlah ayeuna urang tina nama sampai ka tina nama itu dia. Kalau sudah dia itu adalah engkau, kalau sudah engkau itu adalah aku. Tingkat urang kan selama ini buta, bisa ningali? Tidak bisa. Pernah ketemu? Enggak. Pasti ditanya. Marrobuka tanya, pasti enak ngajawab. Salah Tuhan anjeun Allah. Hati ge pasti nyebut Allah. Satu anjeun Allah. Marrobuka wa madinuka. Non agama anjeun Islam. Allah baru nama. Padahal secara syariat memang pertanyaan itu adalah Allah. Kalau secara rohani adalah sang hidup. Perlu urang ngalaksanakeun bila mana urang geus kadatangan
dari beat alhamdulillah terpilih di Gusti Allah lewat ngaji ngarana yaitu cahaya keyakinan. Tapi ku dengan cahaya keyakinan dibimbinglah sampai ke sana. Tapi lamun cahaya keyakinan palebah dia banyak orang cahaya keyakinan sedangkan di dalam dadana belum pernah ketemu, berhentilah di situ. Maka cahaya-cahaya itu berarti banyak yang dianggap-anggapna masih dalam babakan makhluk. Awas. Ngan disebutkan cahaya masih disebutkan babakan makhluk, cahaya nu positif. Contoh, apakah bisa manfaat seandainya orang perang jeung dukun? Bisa. Karena adanya cahaya ainul yakin atanapi ilmu yakin atanapi cahaya-cahaya hakul yakin. Bila mana orang geus berperang jeung dukun kakarak datang keyakinan dengan hasil ngaji itu orang kakarak bisa ngobrol doang. Kalah orang itu ku lewat ngobrol. Kalah. Kakarak urang aya paribasa kieu sakaterang abdi hasil ngaji kieu itu orang akan tunduk. Oh gitu abdi can nepi ka dinya. Itu teh seolah-olah lamun bahasa perang mah kalah. Upan cek hadis yang itu nya hadisna memang leres teu salah. Dalil Quran leres teu salah seperti itu. Tapi cuma ukur itu tingkatan syariat. Ningkatkan ayeuna secara perang deui komo lamun bae enak geus datang menyatakan ainul yakin. Berarti datang cahaya geus makin lama bari dibarengan dengan wirid adalah datang warid para malaikat. Seandainya ada peperangan di situ, awas, ada peperangan di situ dengan orang-orang negatif. Nah, ieu disebutkan ilmu sopu joga teh. Akan peperangan di situ itu karena di dalam hati kita tiada lain apalagi orang yang itu mengaku rasa saya jago, rasa saya berbisa, rasa saya seperti itu. Ai urang ngalaksanakeun secara mulut boleh sombong tapi hati disitulah cahaya akan digunakan, diizinkan ku Allah itu waridna dari golongan para malaikat akan mengalahkan bangsa dukun itu. Sedangkan ari dukun berarti nu merasa pengakuan rasa bisa rasa jagoan teh siapa dia? Berarti iblis atanapi setan. Setan kalahkah ku malaikat? Kalau sudah dikehendaki mah yaitu pasti gak bakalan kalah. Karena iblis bahkan hati urang mulut mah masih secara fisik kita, tapi ini yang selalu hidup ini adalah Engkau ya Allah. Tangan yang robah ini ada dirobahkan oleh Allah. Misalkan ada energi malaikat-malaikat yang dirobahkan oleh Allah. Semuanya itu kan kalah.
Nah, sedangkan ternyata urang teu pernah ngalaksanakeun ngawirid itu ngawirid ieu. Nah, seandaina komo lamun urang geus ngalaman, urang geus ngawirid itu ngawirid ieu. Nah, itu muncullah makin tebal para malaikat dikehendaki ku Gusti Allah, manusianya dikehendaki Gusti Allah itu akan diberikan yaitu waridna lamun bahasa khodamna dari golongan para malaikat itu akan menghancurkan padahal teu pernah ngalah ilmu kadugalan. Tong takut kalau di sini gak ada ilmu kadugalan, gak ada sekarang. Padahal di tiangan lagi anu boga kaduga. Ya. Jadi ilmu naniran dina hate ketika orang arek ngajeblag, ketika orang arek nari, ketika itu matak selalu diaktifkan di situ. Hanya Allah, hidup ini hidupnya Allah. Jalan ini ada dalam hati. Awas, jangan di dalam mulut. Jalan di jalan Allah yang melawan ini adalah Allah. Itu sedangkan orang yang selalu mengaku rasa berkuasa berarti iblis. Itu iblis gak bakalan menang itu. Nah di situ akan datang kemunculan najblagna atanapi ayeuna pasti murudulna itu. Lamun urang nyampe di situ dina cahaya ain. Cahaya ain kakarak cahaya karak menyaksikan. Tapi lamun arena di hareup lawan sama-sama ngapain? Di hareupeun geus maripat, ieu geus maripat naon? Allah perang jeung Allah. Tapi sok rajin. Nah itu. Terus komo lamun geus menyatakan. Berarti ilmu itu bisa, ilmu ini bisa. Ada sampai ada. Dan ada yang satu kalimat yang kemarin pernah dijajahkan sedikit-sedikit, itulah ini contoh. Burok-burokna itu karena orang diijajahan itu pasti ada keinginan. Urang hayang ieu, nah pake ribaratna alatna ieu. Urang mah hayang ngalasuluh, ieu bedogna. Urang mah hayang ngalacai, ieu emberna. Nah itu wadah-wadahna itu dibuka. Dibuka itu. Karena naon? Kena bingung. Urang hayang ngajadikeun patung, mana ieu wadahna peranting matung ngajadikeun patung teh. Kudu taneuh naon meureun bahasa teh. Kudu batu naon meureun dijieun patung teh. Nah, kalau sudah menyatu semuanya di situ ngapain dibikin patung? Rek naon deui nyeunaan patung. Nah, tak tongkeun siga ini saluran siga ngaji biasa padahal ngaji ilmu kadugalan. Udah naon ilmu sagala-gala sedeken ayana di gudangna anu boga ilmuna. Nah kusabab loba urang ngalaksanakeun seperti ini. Nah lamun urang teu pernah melakukan, misalkan teu pernah ngalaksanakeun ngadzikir, teu pernah urang perjuangan di perjalanan bahasa pondasi jeung pemagar. Nah, bila mana ku urangna dina palemah-lemah karena belum ada warid. Rek lewat keris warid. Nah, itu para malaikat anu urang diwirid-wiridkeun ka Gusti Allah, ternyata urang daek ngawina oge didorong ku
buruk, yaitu hawa nafsu mutmainah, supaya nafsu bikin tenang. Ternyata lamun urang bisa kitu bisa kieu enjoy. Lamun mata ieu disebutna alam kasam. Untuk kan ngeunah kan teu kungsi puasa, teu kungsi dibawa ka cai, teu kungsi di mandian ngalaksanakeun di 7 sumur, teu kungsi kan. Paling di mandian gini puyuk digosrok ku eurih. Nah ieu kabuka, makin kabuka. Karena don Allah ngabukakeun. Nah ieu urang datang ke kabuka eta kekarak cahaya ilmu nurul ya. Oh, ternyata bukti-bukti bu. Tak sakrajeun paranti kaku mukul 3 jauhan, bikin lumpuh, bikin stroke, bikin torek, bikin mata buta, bikin silau, bikin liur. Naon atuh deui ya lomba kabeh teh? Aya. Tak aya, tak kamari landasan. Nanti suatu saat pasti dijaga. Insyaallah ayat sumber bahasa disebutkan sorban langit, keinginan. Insyaallah cuman sorban langit itulah. Insyaallah mudah-mudahan ada rezeki biasa. Maaf disebutkan sorban langit, ada yang sudah hak atau yang belum. Bisi suatu saat seandainya ada pembagian di Allah, syariatna tubuh ini memang hakikat Allah disebutkan sorban langit. Ada yang sudah hak pantas atau enggak dikasih sorban langit, bila mana urang ngalaksanakeun can hak narima tong rasa tersinggung, tong rasa sirik karena Allah anu nganilai. Manusia mah teu bisa nganilai. Sorban langit nu disebut. Jadi ulah rasa syirik, ulah rasa kenapa dan kenapa kok orang belum, kenapa itu jawaban neangan kanu lain gak bisa. Jawaban pastina ayana dina diri sendiri. Jawaban pasti. Lamun ayat peribahasa itu hak-hak. Kenapa itu sorban langit? Harus seperti itu hak Allah. Manusia tak bisa apa-apa. Banyak lewat media
media nu disebutkeun sorban langit itu. Pengaruh seandaina sorban itu dipakai orang yang posisinya lagi gancet zina, tak bisa dibuka, tak bisa dicabut ku sebab mencerit di leuweung. Insya Allah dengan media sorban langit itu akan lepas. Insya Allah. Seandainya sorban langit itu yang bagiannya yang sudah haknya dihakkan dan dimiliki oleh Allah, bila mana manusia berisik satu jamaah dengan melakukan seperti itu lewat dihembuskan udara dari sorban langit itu, orang itu bisa berhenti dari perbicaraan atau tujuan bila mana manusia supaya ngantuk itu akan ngantuk. Sorban langit itu bila mana kedatangan musuh 10-20 akan dikebutkan sorban itu, maka musuh-musuh kita kalayan izin Allah semuanya akan tebak. Bareo ayuh mencara bareo. Itu sorban langit. Kapankah? Tidak tahu. Hanya Allah yang tahu. Ini para jamaah, seandainya siapapun dan kapanpun telah Allah berikan, kalau berbicara rohaniah itu alhamdulillah. Cuma orang ada mempunyai sifat kesombongan di sini, sorban itu akan diabaikan. Padahal itu sebenarnya secara lahiriah memang sorban, tapi hakikiah itu adalah hembusan yang tersimpan di dalam sorban. Bila mana manusia pengen seperti itu, datangkan sorban.